Minuman keras, oh lain ini mah air herang. Pret pret pret. Anjir teh nyedot goblok teh nya. Anjir ngepai kehed. Anjir teh nu dirasa koplok teh jamal lompatan kehed. Anjing teh aing keur ngeunah ngurak ah teu meunang kehed. Goblok sia cek teh kehed. Ah, ngeplay heula euy. Oh, ieu na leungit. Ah. Aduh, aing moal menang-menang atuh aing dirumpak bae mah. Ah, anjing teh budak goblok teuing. Anjing goblok budak. Bangsat, bangsat. Aduh, Astagfirullahaladzim, aing geus 3 kali dirumpak nah naon ieu. Ah, beak deui cai nginum aing. Goblok. Aduh, aing ieu ngurek menang-menang. Keur naon sia budak cek sia ngahalang aing. Aduh, mat tolong aing gak dibantingkeun. Aduh, aing ladog tepi ka kieu ya ieu. Ieu aing ye pepelakan tepi ka ladog da aing geus sarodot biliding eta. Aduh, Melak naon itu? Melak jagong aing panen kudang deui ge asa ulah hayah lodo we da hayah lodo mah gagal atuh. Heeh. Aing naon lotek ton? Lotek geun. Nyaho ya panas pengen ngeberentan aing lotek aing. Oh aing apa ya tangkal buah? Di endi? Di situ tuh. Lah, bener aing mah. Nambah tuh. Erek maneh? Hayu. Kenapa tuh? Di ton. Yo, tah. Tangkal buah yo. Tah ieu tangkal yo. Tot mana naik tot? Lah aing teu bisa. Sok we maneh. Aing teu bisa tuh. Sok we maneh lah, aing teu bisa. Tuh, kumaha aing naik teu bisa aing mah. Ah, sia baraloho pisan atuh. Eh kanjutan euy sia. Ari ka awe beuki ari naik teu begug. Geuning ku aing. Dia labuh. Moal aing geus ahli aing mah. Budak sengklek lila pisan. Gandeng atuh sia ngan sok cungur we kehed teh, pang loba kekarakean yo. Kehed teh si aing yo. Tapi teh anu boga apa? Oh itu nu malingan buah aing teh tuh. Ku aing sia diorek-orek ku aing dibubuikeun sia. Hei sia, nu malingan buah aing teh. Kakara asap hiji geus beak. Budak aing mah sampe tengah hakan heueuh dibencokeun aya buah sisi balong teh. Ah anjir. Wah baru udah kalakaan itu kalah kabur. Aing kumaha ieu atuh. Pak sanes abi Pak. Abi mah nuju diajar naik Pak. Memeh engke naekan awewe Pak nu diajar lah yeuh. Praktek. Ah sia ngabustam. Ku aing sia dirojok sia ku aing Ulah, sia. Pak. Aing teu bisa Sok sia ku aing diorek-orek sia. Ngawiwirang sia. Sia ku aing diorek-orek sia. Sok sia rasakeun sia tah sok. Sok. Aing teu bisa. Sok. Rasa paling peuheurna sia sok. Doraka sia sok. Ah kerasa sia. Medok kuat.